Pringgawasi. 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 Bismillahirrohmanirrohim. Sampurasun wargi-wargi sadaya. Waluya Dongeng Sunda. Gilang Kasnadi Channel Dongeng Sunda Kang Gilang. Sejam dari cerita karya Aan Merdeka Permana. Dina judul Pringgawasi. Panglima Perang Wanita Zaman Pajajaran. Lalampahan budak awewe umur 8 tahun anu diurus ku nagara. Alatan indung nages mawa turbapana tiwas di pangperangan. Basa Pajajaran dirajaan ku Prabu Surawisesa. Sangkan Pringgawasi dilatih ilmu kanuragan. Pringgawasi akhirnya diasramakeun di Pulau Gelis beranang siang. Sina diajar pangabisa khusus ke awewe. Tapi Pringgawasi teu betah. Manehna kabur nyusul-nyusul ke Jayagiri. Tur antukna ngilu dilatih ilmu kanuragan jeung kaum sinatria Pajajaran di Leuweung Sancang. Tong hilap subscribe, like, jempolna, sareng bagikeun di medsos kasugri sadayana. Sareng aktifkeun notifikasi tanda loncengna supados teu kakantun cariyos salajengna. Kangge silaturahmi anu langkung raket diantos silaturahimna di kolom komentar. Kasugri pamiarsa, urang sami-sami pedar hiji carita dongeng Sunda karya Aan Merdeka Permana. Panglima Perang Wanita Zaman Pajajaran. Pringgawasi. Pringgawasi balik ka imahna. Sakitu ku Ambu Sulanji dititah balik ka imah Ambu Sulanji manehna keukeuh hayang ka imahna bae. Tong salempang, da ayeuna mah wasi geus bisa papasakan sorangan. Keur naon atuh salila-lila cicing di Pulau Gelis ari teu bisa pusuk pasak mah? Ceuk Pringgawasi. Heueuh kajeun ari kitu mah. Ngan isukan ku Ambu edek di teangnya. Cak bapa ge topan kudu geus ka Pulau Gelis deui. Ceuk Ambu Sulanji. Nya kitu wae. Tembal Pringgawasi. Nya atuh Ambu dek balik heula nya. Ceuk Ambu Sulanji rek ngalengkah ngan ngadadak dicandet deui. Omat ulah ka mamananya. Okna. Moal Sajungna Ambu Sulanji Pringgawasi ngadawung sorangan dina golodog imah. Manehna ngahulang salila-lila geus kitu cengkat lelempangan bulak-balik di parakarangan. Sakalian asup ka jero imah ngan henteu kungsi lila ge geus tuturbun deui turun kana golodog. Jigana aing kudu ka imahna Ki Jayagiri, ceuk manehna ngunyem sorangan. Malah ari geus kitu mah ngager diglempang kaluar ti pakarangan ngan teh kungsi lila geus ngarandag deui. Tapi di mana imah nanya? Cena
Ngaulang sakedeung geus kitu ngalengkah deui, ceuk pikirna Ki Jayagiri mah lain pangkat jore-jore, tangtu dubukna di lingkungan dalam kita atawa benteng jero karaton. Aya di lingkungan karaton. Kitu sababna Pringgawasi ngagedik muru ka wewengkon dalam kita. Di hareupeun lawang saketeng ditalek ku Ponggawa anu jaga lawang. Mane budak deuk ka mana? Rek nepungan Ki Jayagiri. Uluh, nyaduk naon? Mang nepikeun talatah ti urang pulau gelis, lewat andirkeun kula, ceuk Pringgawasi. Torojol Ponggawasa urang. Nah, ada Ki Jayagiri mah cikeneh jengkar ninggalkeun ieu tempat. Rek ka mana cenah? Bedeuk ngontrol ka sancang cenah. Jauh teteh. Lain batrak-batrakeun, moal bisa dijugjug, memeh muluk. Di tungtung darat. Di sisi laut kidul sancang mah, ceuk Ponggawa. Edek disusul Cek Pringgawasi. Montong sia, moal tepi. Buah kalang subuh dihakan meong setengah jalan ge. Cek Ponggawa. Gen baiklah, antap cina nyusul. Daga karage sapanyeupahan yang nage tuh. Cek Ponggawa sejen. Teu dingkekeun deui Pringgawasi lumpat ngebaretak, mungguh matak hook kenu mireungeun. Kumaha henteu rek kaget sabab awak Pringgawasi ngeblesat ukur sakilat. Lain bieu teh budak awewe. Anehnya. Buah jurik. Buah bawa ye. Kasugri pamirsa mitra kaum dangu anu mulia. Pringgawasi lumpat ngagunakeun elmu napak sancang ladang diwarah ku bapana jenat. Ku bapana jenatna. Lumpatna mah muru imahna baheula. Muru imahna heula manehna beberengkas mawa pakaian salin dibeungkeut ku gembolan. Pakaianna diganti ku pakaian lalaki malah diikat sagala rupa biur beretak. Lumpat deui lir kilat beraja. Pringgawasi lumpat tarik ngaliwatan alun-alun Jawi kita, waraya ukur ngarere sakedeung sabab nu lumpat ukur saliwat, malah boa ceuk hatena mah ukur rasa anda barang direret ge eueuh sasaha. Pringgawasi apal saha bae nu rek indit, katebeh wetan mah kudu meuntasan heula walungan Cihaliwung. Jadi sanggeus anjog ka sisi walungan manehna neangan sasemplekan kakaian dua bebek. Geus manggih hiji dibalangkeun ka tengah cai geus kitu manehna ngajleng ngusul kai anu ngambang. Cele suku sabelah necek kana potongan kai. Potongan kai anu kadua geuat dibalangkeun deui ka tengah kituna teh bari ngarawel nyokot potongan kai anu cikeneh ditece. Geus kitu Pringgawasi loncat deui ngajleng kana potongan kai anu kadua, cele deui necek. Sababaraha kali kikituan geus aya di pentas ditu bertek lumpat deui. Ieu teh jalan motong sangkan rada deukeut muru jalan padati. Pringgawasi masing tara ka mamana oge tapi ngaliwatan anu sok cacarita. Manehna bisa ngajudian sasaha oge ari nu rek lalampahan mah bakal mapa jalan. Ku cara kieu manehna bakal ngajudian Ki Jayagiri pasti muru sancang mapai jalan padati anu ngembat panjang. Disebut ngembat panjang teh memang lain ukur babasan, sabab dina zaman Pajajaran jalan padati geus butbat nepungkeun dayeuh Pakuan jeung wilayah-wilayah sejem di Tatar Sunda, Tatar Banten malah banglas nepi ka Tatar Jawa. Pringgawasi masing ukur taram-taram ku sabab ukur ladang bebeja ti batur, tapi geus ngajudi yen mun hayang ka sancang nya kudu katebeh wetan heula. Nu matak manehna mubrut katebeh wetan. Nya meureun persisna mah kawetan semengaler sabab ti dayeuh Pakuan teh kudu muru Cileungsi heula. Ti Cileungsi beras ka Tanjung Pura, ka Cikao, ka Sagara Herang. Ti dinya ngidul ka Tanjung Siang, ka Sumedang Larang, ngidul deui ka Tomo, bangblas ngidul ka wilayah Galuh Pakuan. Nyamun terus ngidul bakal bangblas ka Cisompet, hiji lalampahan anu kacida panjangna angot dina zaman harita dipilampah cukup ku lempang. Pringgawasi umurna meureun geus maju kana jalan 10. Lamun budak zaman kiwari mah meureun mewek leweh kudu lempang jauh. Komo bari lempang sorangan meulah gunung nipir jungkrang jeung kaluar asup leuweung gerotan.
Kumaha dahar namun lapar, kumaha hees namun peuting. Nya eta mah mun budak cengeng nari Pringgawasi ti leuletik geges macakal. Da biangna maot sabada ngalahirkeun manehna dina umur 8 tahun leuwih giliran bapana anu ninggalkeun. Malah cacak bapana keur aya ge da ari ngimindeng namah bapana ulah ilu dina pasukan pikeun ngamankeun wilayah tapel wates antara Pajajaran jeung Cirebon. Atawa ngajaga tapel wates antara Pajajaran jeung Banten. Hartina Pringgawasi mah raman ditinggalkeun ku kolot, jadi segala keperluan hirupna sapopoe kudu geus ku sorangan. Pringgawasi lamun duwe ranggawena mubrut lumpat lamun peuting sare dina sela-sela dahan kai. Malah lamun sakalian hayang sare bari meuseuh awak manehna sare bari sirah ngagantung ka handap suku dikulawitkeun kana dahan napak sungsang. Bisa jadi kusabab Pringgawasi mah nyusul-nyusul Ki Jayagiri teh bari mubrut lumpat. Ari sedengkeun disusul namah lempang sahayuna akhirna Ki Jayagiri teh kasusul di wilayah Leuweung Jati antara Cileungsing jeung Cariu. Ngan sanajan kitu Pringgawasi teu waka bisa nyampeurkeun malah manehna mah kalah kanyumput tukangeun ka ibadat. Anu mata kitu teh sabab lapat-lapat Ki Jayagiri kabireungeuh keur dikepung wakul buaya manga ku sabubuhan jalama parurenges. Maranehna keur pararea omong jiga aya nu dipasualkeun. Masual kenaon Pringgawasi nyobaan ngagunakeun hiliwir sumping nyaeta ilmu jang ngadedengekeun paguneman anu jauh. Can pati atra sabab bangabisana acan sampurna nganajan kitu Pringgawasi geus bisa ngira-ngira eta obrolan naon. Ari sia kabeh teh ngaku urang Pajajaran nya, ceuk Ki Jayagiri. Aing Pajajaran tulen, ceuk anu dadana bewos ngahaja baju hideuna dibuliglakeun. Humayua ngaku urang Pajajaran tapi gawena jera dibegal, ceuk Ki Jayagiri. Ayo bang begal teh kajal mah jahat deui dulu, jawab begal. Mun kitu kaula teh dianggap jalma jahatnya, omong Ki Jayagiri. Nuh, coba naon alesanana? Sabab sia cikeneh ngaku utusan ti nagara. Bener. Tah sakur anu babakti ka nagara eta jalma jahat. Har. Sabab negara geus teu sanggup ngajamugakeun rakyat. Leuwih na ti kitu negara geus nyangsarakeun rakyat. Ki Jayagiri ngahulang. Atuh mireungeuh kitu si bewos beuki asa unggul cacaritana, da kalah ka beuki norotos nyalah-nyalahkeun batur. Loba nu ngaraku pamimpin. Jarang jienduk ngajamugakeun rakyat tapi buktina mah ukur manehna sorangan anu hirupna badah meudeih mah. Rakyat beuki miskin, pamimpin beuki beunghar, ceuk si bewos. Patalina jeung kaula naon? Da kaula mah sakadar babakti. Tapi bari jeung teu rarampi neangan kasenangan bari rakyat sangsara, ceuk Ki Jayagiri. Gila kitu sia jalma bodoh. Geus puguhing kasia teu nguntungkeun. Hayo kalah kamantuan jang kauntungan pamimpin, ceuk si bewos. Alik montong halangan jalan, ceuk Ki Jayagiri geus mimiti bosan ngaladenan. Sarenkeun heula eta babawaan, ceuk si bewos. Babawaan mana? Eta dina gembolan. Lain kadaharan ieu mah. Aing mah teu butuh lebokeun. Butuh banda anu leuwih gede ajeuna batan sakadaru kitu, ceuk begal. Ambak sabab dilalece ukur dianggap mudag-mudag kadaharan. Dina gembolan ieu memang banda anu gede ajena. Tapi ari jang kaum begal mah moal aya gunana. Nya ka dieukeun we. Moal dibikeun. Hayang kojor sia teh. Kojor mah teu bisa dipikahayang, teu bisa diembung-embung. Da lain urang anu boga. Montong loba bacot lah. Ka dieukeun eta gembolan. Moal. Suruntul salah saurang baladna nyuruntul bari ngahembatkeun bado. Hiuk hiuk.
Bedog sikut tingguri laprek nyambar awak Ki Jayagiri. Tapi ngan ukur salengkah panarajang hembatan bedog geus bisa dipengparkeun. Panarajang ngabulasinnya hoki tutiluan bebarengan luncat ka hareup bari papadang hembatkeun bedogna. Hiu, hiu, hiu. Ikeun kadua kalina narajang ukur newak angin. Nyahok itu ayeuna ulas-ulas begal kaasup ke kentong narajang Ki Jayagiri babarengan. Bedog tingguri lap saban dihembatkeun kana awak Ki Jayagiri mane papaheula. Miremih Ki Jayagiri dikepung ku welasan begal Pringgawasi mubrut lumpat ngadeukeutan pakalangan ijen. Malah tantap parah cebrot-cebrot. Nunggulan bobokong sababaraha urang begal. Sadaya reuwa sabab teu puguh teu nyaho ti manejol nabat aya budak ngilu gelut. Anu teu kurang-kurang kaget namahna Ki Jayagiri. Baru siap Pringgawasi. Cenah apaleun keneh. Pringgawasi unggeuh nganyakeun kituna teh beri mundur salengkah pikeun mengparkeun hembatan bedog. Dikencaeun manehna ngaborelak mata bedog rek nyabet beuheungna ngan teu puguh. Leungeun anu nyekel bedog teh eureun di tengah. Di tengah-tengah siga anu cebrek. Ieu lolongkrang teu dipikeun kitu bae ku Pringgawasi. Sabab beureut buleudna anu leutik teh norobos ka hareup cekuk. Menelan pisan kana hulu angan hak. Bangkieu bari gorentelan nahan seueul dumeh hulu angan ditonjok tarik. Sababaraha urang anu rek ngaroga hala Pringgawasi dak dumadak awakna jadi jegreg tur sabot keur kitu. Giliran Pringgawasi anu narajang ku tenggelan jeung cabokan manuk kadenge buk-bak jeung plak-plok sababaraha kali. Ayeuna para begal jadi ambek ka Pringgawasi sabab loba balad nuting jarung kalau ku leutik budak umur 8 tahun. Geus nyaho sah nu jadi gara-garana ayeuna kabeh begal sasat papaheula hayang ngepuk Pringgawasi. Ku kabeneran di budak teh taya kasieun malah batan sieun kalah kasus sumbar nangtang-nangtang. Sok sia, maju kabeh ka dieu. Ku aing wali sesakeun, ceuk Pringgawasi ku gorowokan bari sorana melengking leutik. Awak Pringgawasi anu leutik dikepung wakul buaya mangap di tengah-tengah. Ari Ki Jayagiri mah genah-genah we diuksila tutup di sisi pakalangan. Ngan sanajan kitu ari panonna mah ngawaskeun ka tengah kalang. Saban awak Pringgawasi rek diguna sikak ku hembatan bedog saban leungeun Ki Jayagiri ngabatrikeun batu karikil dipake nyentang awak begal tapi ka jegreg. Teu oyag-oyag tur akhirna mah babari dileumpeuhkeun ku tenggelan peureuh Pringgawasi. Ayo mabur, licik gimana cika? Ceuk ke kentong begal ngajak baladna mabur ti pakalangan. Saha nu licik? Sia kabeh nu licik mah. Main huruf sia teh? Ceuk Pringgawasi awong-awongan bari nulak cangkeng. Begal mah geus embung ngadenge deui kabeh geula lompatan ngajauhan ka tempat. Sanggeus kabeh begal ngajarauhan Ki Jayagiri ka karanangtung bari ngepruk-ngepruk calanana. Ari siak keur nanahaon aya di dieu bolon. Ceuk Ki Jayagiri netep heran. Nyusul aki. Hah? Nyusul aing? Nadeuk naon? Har. Lain keamanatanku bapak kula sangkan daek ngajarkeun ilmu wedug. Hor. Nah hasiana purun kitu. Atuh mana nyusul-nyusul ka dieu ge? Ke deui ulah ayeuna. Cik sia mah mantog deui ka Pakuan mumpung acan jauh pisan. Embung hayang milu Aing mah henteu ka sancang, jauh deuleu jauh.
Edek naon kasancang. Edek modal. Tembal Ki Jayagiri ditungtungan ku ngahehe. Pringgawasi makalah ka Jamadul. Ari sia mana aing maksakeun indit jauh getang tuh boga keperluan penting. Lain sakadar edek modal, ceuk Ki Jayagiri. Nyami luwe ah. Moal kuat, lalampahan jauh pisan deuleu. Kuat. Sia mah budak leutik jababika. Jabatu mana aya di dayeuh. Lain di leuweung gonggong si magonggong. Ari ieu tengah leuweung, geuning teh nanaon? Tembal Pringgawasi. Ki Jayagiri neuteub seukeut. Tapi Pringgawasi malik neuteub atuh duana silih teuteub pakuat-kuat sorot panon. Siang ke pada nareangan. Baik. Akulah teu betah cicing di tempat bikang mah. Ki Jayagiri ngarenghap. Nya hayu atuh. Harse. Hatur nuhun Ki, hatur nuhun. Tapi awas ya, mun mopo. Aing sanggeuk ngagandong sia. Paling oge aki nu engkena digandong ku kula. Kurang ajar budak teh. Ceuk Ki Jayagiri bari lempang. Pringgawasi ngiclik nuturkeun. Pringgawasi ngicilik nuturkeun ti tukang. Ki Jayagiri ngadudud lempang gancang hareupeunana. Salengkah Ki Jayagiri bakal jadi 2 lengkah budak awewe umur 8 tahunan. Lamun eta budak embung tinggalin jauh nya kudu bisa ngimbangan lengkah Ki Jayagiri. Saja jalan jarempling teu loba omong, lamun jalan pada ti asup ka leuweung gerotan. Nu bara ceok mah rupa-rupa sasatoan leuweung. Meureun mun bisa ngahartikeun mah maranehna teh keur pating taranya bari semu heran. Kunaon aya nu milampah perjalanan jauh keluar asup tempat suni ukur duaan. Kitu ge budak awewe nu saurang mah. Padahal dina zaman harita di mana jajalanin masih kene sepi jeung hara-haraeun, sok kabejakeun loba dademit. Boh dademit ti makhluk gaib, boh dademit ti manusia jahat. Tahun-tahun dina zaman pamarentahan Sri Baduga Maharaja mah, tahun 1482 tepikeun ka tahun 1520 hiji. Di sapanjang jalan padati Haiguai Pajajaran teh sasat lumayan rame. Kaayaan mungguh ting trim, cek paribasa, rek tutuwuhan rek sasatoan, rek monyet rek maung rek orai ku manusia direjekian kalawan adil. Cek kasarna mah kerana haon make kudu babadogda ku anu bogana oge dibere. Tah kitu sababna dina zaman Sri Baduga Maharaja make aya babasan sapi paling towong rampung. Lamun mah aya kajahatan lain dumeh urusan pangupa jiwa tapi urusan patelak dina beda kahayang, kumaha carana nanjirkeun karaharjaan nagara. Nu baruntak ka nagara 3 bulan sabada Sri Baduga Maharaja jeneng Raja Pajajaran oge geus aya ngan ari urusan sosial ekonomi tapi ngan lain urusan sosial ekonomi tapi urusan tu genah dumeh teu nampa pangajen dina kapangkatan di nagara. Keun engke eta mah kahareup urang dongengkeun. Zaman jayana rakyat geus kaliwat jigana ayeuna rakyat Pajajaran keur diuji ku rupa-rupa. Kasusah nampa pangrobeda politik, kasusah nampa gangguan pangupa jiwa jeung kasusah alatan renung jalma jahat. Jalan raya Pajajaran anu butbat kali tu kadieu teh dina zaman nagara keur teu sehat mah malah dipake panonoman jalma jahat. Malah dipake panonoban jalma jahat. Itu sababna ayeuna di jalan padati bogana Pajajaran di palebah mana bae di wewengkon mana bae pasti dikawasa ku jalma jahat. Lain hartina jalan padati parage nepungkeun kahirupan sosial ekonomi geus teu fungsi. Ngan bae dina zaman teu amanah nagara, alatan kajahatan ningkat, ngajalankeun roda ekonomi teh hargana jadi mahal. Mun ceuk istilah kiwari mah, Pajajaran harita teh keur lumangsung ekonomi biaya tinggi. Ngajalankeun roda ekonomi perlu biaya mahal sabab para saudagar lamun miangkeun hasil bumi ka dayeuh pakuan
kudu nyewa patugas keamanan nu samagreng ku pakarang seukeut. Nyewa patugasna bisa bae secara resmi ka negara, tapi oge bisa bae nyewa para jawara. Ngan intina boh ngagunakeun nu itu boh ngagunakeun nu ieu tetep wae kudu ngaluarkeun ongkos tambahan. Teu salawasna mangrupa panggalih duit, tapi biasana ku bagi hasil. Contona, lamun sodagar ngirim pare 100 dongdang ka dayeuh pakuan, tapi ka 20% mah disetorkeun jadi milikna pasukan keamanan. Kusabab kitu dina pagulingan di dayeuh pakuan, pare hargana jadi mahal. Pikeun jenis hasil sejena atawa barang industri oge sarua bakal karasa mahal sabab dipotong ku biaya keamanan. Kitu kaayaan dina zaman harita sabada pamarentahan Sri Baduga Maharaja atawa Prabu Siliwangi nu katalah. Jalan raya nu kuduna ngawaluyakeun karaharjaan masyarakat kalah kaloba dimangpaatkeun ku warawirina jalma jahat. Yeuh, bawa ku sia gembolan, aing cangkeul. Ceuk Ki Jayagiri ngarandeg sanggeus tita tadi gawe nangan ngungkung ti heula. Pringgawasi oge milu ngarandeg bari melong. Nah sia, di titamang mawakeun barang teh kalah ka melong. Pringgawasi teu nembalan kajaba panona ngareret kana gembolan bogana. Meureun mun ditarjamahkeun mah Pringgawasi bakal ngajawab kieu. Ari Ki Jayagiri pan sarua ku lagi keur mawa gembolan berat. Jigana eusi hate Pringgawasi kahartieun ku Ki Jayagiri. Aing mah teu hayang neuleuh nasib sia kumaha. Ngan kusabab sia hayang ulah ilu ka aing. Angot bari aya pamenta. Nyawayahna sia kudu mantuan aing, ceuk Ki Jayagiri. Kadiekeun, ceuk Pringgawasi akhirna. Pongan sia make mawa gembolan loba. Naon eta eusina? Tegekeun lain. Pakaian Ki lain kahakanan. Sugan teh kahakanan. Ari ieu gembolan Aki naon eusina? Lah, hayang nyaho wae sia mah. Jigana bandar nu aya ajena nya. Mana teu dibikeun ka begal oge. Teu ditembalan kajaba Ki Jayagiri mimiti neruskeun lengkah. Ayeuna mah lengkahna teh kalah ka beuki kerep beuki rubak, mata keripuh jang Pringgawasi. Anu jaba beuki rebo ku babawaan jaba embung tinggaleun lengkah. Kilang kitu ari di sapaparat jalan mah Pringgawasi teh teu weleh hayang ngajak ngobrol. Ari jalma jahat nu kamari megat-megat teh eta ngabalad ka saha Ki? Ngabalad ka dirina we. Mun teu salah ka kantongna teh Ki Sarpani urut balad Pajajaran deuleu. Baru? Balad Pajajaran anu akhirna ngabaruntak. Ngabaruntak pedah naon? Rupa-rupa nu jadi alasan nama. Ceuk Ki Jayagiri bari saterusna nerangkeun riwayatna. Cenah bareto genep bulan sabada Prabu Siliwangi dibenum jadi raja Pajajaran. Aya 4 senapati satia tapi akhirna ngabaruntak ka negara. Maranehna jadi ulon-ulon kejahatan. Gawena ganggu ka rakyat anu kabireungeuh deuheus ka Pajajaran. Saban wilayah anu masih nenden kasatiaan ka Pajajaran bakal diobrot. Leuh, aya ku eueuh kacape. Pan meureun masih keneh loba rakyat anu heman ka nagara teh. Pringgawasi megat kalimah. Nya ari ceuk jalma waras mah kana kitu mikirna. Boa diutus ku musuh Pajajaran teh sangkan Pajajaran beuki ditaringgalkeun Aki. Disebut kitu henteu deui. Sabab mun maranehna tepung jeung balad Cirebon atawa balad Banten. Da gorgar parasea tapi kagalungan pisan. Tembal Ki Jayagiri. Bara legugnya, ceuk Pringgawasi seserian. Maksud sia, nah maranehna kudu ngabalad ka Cirebon atawa ka Banten. Ki Jayagiri nyenghor. Lain kitu. Tapi nya heueuh keur naonan atuh. Ka Cirebon jeung ka Banten nyatru tapi ka Pajajaran oge teu suka. Pan dina hiji waktu jalma mah kudu milih. Eta oge pan milih. Milih teu milih sasaha deuleu. Ceuk Ki Jayagiri. Pringgawasi nyeleukeuteup deui. Belegug we. Mun manehna ngaku urang Pajajaran.
Dek deok dek pengkor ieu nagaranya kudu dibela, ceuk Pringgawasi. Ki Jaya giring ngareret ka tukang geus kitu ngablengeh seuri. Pringgawasi mah teu nempeun da keur ngungkung lempang gancang bari tungkul. Ukur napasna we kadenge semu ngahega. Kasugri pamiarsa, mitra kaum dangu anu mulia. Urang cekapkeun dugi ka dieu heula. Pedaran acara dongeng carita Sunda Pringgawasi, Panglima Perang Wanita Zaman Pajajaran. Karya Aan Merdeka Permana. Tong hilap subscribe, like, bagikeun di medsos Kasugri sadayana. Aktifkeun notifikasi tanda loncengna supados teu kakantun carios salajengna. Wilujeng kantun permios. Waluya Dongeng Sunda.